warahmatullahi wabarakatuh. Mun indong nyaeta cahaya kehidupan, maka pendidikan teh obor kaharepan. Bisi jalan hirup jadi remang-remang. Ku pendidikan, orang tiasa bisa nyorang terang. Wilujeng enjing salam rahayu kasadayana. Ku Bapa Gubernur nu abdi pikahormat. Ku sararea nu tos ngabagikeun waktuna. Nyaeta guru-guru jeung oge sahabat-sahabat sakelas nu abdi pikahormat. Mugi-mugi urang sadayana sawasna aya dina kanyaan sehat walafiat. Sareng oge dipaparkeun rahmat ti Allah SWT. Simkuring jankeun siswi SMAN 3 Bandung. Almira Tunggal Dewi Alamina Ginting. Di harapan ieu abdi rek ngawakikeun murid-murid pikeun ngagakeun biantara ngagunakeun hal anu kacida pentingna nyaeta pendidikan. Urang sadayana terang yang pendidikan teh hentengan ukur ngajarkeun maca jeung oge ngajarkeun nulis, tapi ngawun karakter jeung masa depan nu cerah. Pahlawan bangsa Ki Hajar Dewantara atawa Bapak Pendidikan Indonesia anu masyarakatna sebut. Kungsi nyarios Ingangso sungtudo Ingmadya munkarso tuturi hadayani. Ieu teh hartina guru teh lain saukur ngajar murid-muridna, tapi teh kudu tiasa jadi contoh samanget jeung oge pituduh kana murid-murid nu diajarna. Pendidikan teh pondasi pikeun ngontal kahirupan anu leuwih hade jeung oge bagikeun pangaruh kana artina hirup di masa depan. Tapi sabagian barudak di pelosok negeri masih keneh hese ngase sakola. Aya nu kudu jalan kiloan, aya nu kurang fasilitasna, aya nu kahambat ku ekonomi. Tapi teh semangat juangga tinggi ngabagikeun pikiran abdi karena ieu kasenjangan nu aya dina ieu nagara. Kana penelusuran abdi anu ngabahas pendidikan dina nagara urang sadayana, disimpulkeun barudak SD, SMP, sareng SMA anu sesah sakola ku sabab fasilitas, sareng kanyaan ekonomi anu hadap loba kana taun ka taun. Dumas kana data Badan Pusat Statistik atau BPS jeung Badan Survei Perekonomian Nasional atau urang bisa sebut Sennas. Ya, Sennas. Kanyahoan 76% kawarga ngaku budakna bolos sakola ku sabab ekonomi. 67 teh bisa mayar magarna sakola jeung 8,7% kudu masih nafkah kana keluargana. Simkuring teh yakin lamun urang gawe bareng guru, pamerentah, urang sakabehna di dieu tungtungna pendidikan tiasa leuwih rasta jeung oge lebih bermutu kana pendidikanna. Ku sabab eta simkuring mingharep pisan sangka program pendidikan terus didukung jeung ditingkatkan ku sabab ieu teh penting pisan. Jeung oge ilmu teh aya teu aya duana. Dina kanyataan di Indonesia masih rea pisan barudak nu hayang sakola tapi teh teu bisa. Nurutkeun dina UNICEF jeung Kemendikbud jutaan budak di sakumana pelosok negara masih keneh kasulitan ngakses pendidikan
alatan miskin, lokasi nu jauh, atau kurang fasilitasna. Kenyataan hayang diajar, hayang jadi zaman nu bisa robah nasibna. Tapi kahayangan eta kadang kurang kukayaan. Matakna karena iya kesempatan anu bagja sim kuring ngaharepkeun sangka pamerintah utama ka Bapak Gubernur nu dipika hormat ku abdi biasa lengkung ngadukung program gedekeun sakola-sakola anyar di daerah nu masih kakurangan. Ulah aya deui barudak urang nu hayang sakola tapi teh lempang kiloan atawa nepi ka eureun sakola kusabab henteu mampu. Salian ti eta, metode diajar orang oge penting pikeun terus dimumule jeung dimerkarkeun ku cara diajar nu kreatif, nu inovatif, jeung oge nyambung jeung kahirupan sapapoe. Barudak moal ngan ukur diajar buku, tapi teh oge diajar mikir, diajar kahirupan. Eta teh oge pangharepan abdi karerencangan anu aya dina ieu biantara. Tong atuh ngabulian temen-temenna, tong atuh ngejekan temen-temenna. Cita-cita orang ge sama, tapi teh urang teh kudu bersyukur karena ieu urang teh dimasihan ku Allah SWT duit nu hade. Kesempatan datang karena ieu biantara. Kesempatan hirup jeung oge denge karena ieu biantara. Namun banyak pisan urang nu teu bisa bersyukur. Urang teh ngaliat karena ieu foto teh teu aya duana karena ieu kahirupan. Ieu hirup teh loba pisan nu aya nu namina pembulian, aya nu namina tawuran. Jeung oge dina ieu hirup teh pasti aya kesenjangan. Urang teh kudu bersyukur karena hirup. Tong atuh ngabulian babaturan. Jeung oge silih hargaan atuh. Jumlah kasus bullying di Indonesia teh masuk kana ranking 5 dumasar. Ieu teh dapet kana data detik.com jeung oge Detik News. Mugia ku dukungan sadayana pihak pendidikan di Indonesia bisa jadi leuwih adil, leuwih bermutu, jeung leuwih ngangadakeun barudak kana cita-citana. Tong mikirkeun duitna hungkul. Mugia oge ku kecap nu sakieu ieu. Abdi teh kahayang pisan ieu teh biantara didengerkeun. Urang teh kudu ngahargaan, urang teh kudu merhatikan kana ieu nagara. Tong ngabasikeun janjina tapi teh teu aya buktina. Mugi-mugi urang sadayana teh dapet kana ieu biantara. Teu aya kesenjangan, teu aya pembulian, jeung oge masyarakat teh leuwih diperhatikeun ku pamarentah. Abdi teu bisa harapan lebih kana Bapak guru sadayana anu abdi pika hormat. Abdi izinkeun ngundurkeun diri. Mugi-mugi urang sadayana teu aya ngarasa kasindiran kana ieu biantara, tapi teh ngadapetkeun ilmu jeung oge pendidikan. Urang teh kudu bisa, urang teh kudu kaajar kana ieu biantara. Ieu teh penting kana ieu nagara.
lamun urang teu aya tindakanna, teu aya nu diurus, teu aya nu hayang nu diajar, urang teu tiasa hidup hade, hidup tarasa leuwih hese. Segitu wae abdi erek Biantara. Mugi-mugi urang sadayana ngadapatkan ilmu kana ieu Biantara. Bili maaf bisi aya kalimat anu kaceplosan jeung oge kalimat-kalimat tu nyakitkeun hatina. Abdi tiasa ngabagikeun foto ieu kana rerencangan jeung oge kana gubernur nu aya dina ieu kasempatan. Mugi-mugi Biantara abdi didengekeun jeung oge dilakukeun kana ieu nagara. Sakitu wae abdi erek na Biantara di harapan sararea. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luca. Bueno. Pinju. Thank you everyone. Thank you Elmar. Wow.